Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa ba'du. Mangga kurang pengawasan lajeng dina balagan fan tasawuf sataacan urang dikawitan pribados badi nambihan bahasa anu tadi ketika urang rek salat nutupan aurat munisbat pameget baina surah wan rubbah luhureun bujang handapeun tuur. Ta eta anu dijadikeun patokan aurat eta ketika salat kaeli di lebah luhur, di lebah gigir awak urang, di lebah handap teu jadi ukuran. Di lebah luhur, di lebah gigir urang, di lebah payung urang. Contoh kaeli kadituna salat posisina di bumi anu dihandap, istri urang posisina keur aya dina tingkat kahiji. Pas ningali kaeli bajuna nyingsat kerahna naon lojor terus teu pake daleman kaos cakle. Pas ningali ku istri eta batal salatna. Makana nalika ngangge samping kieu ya kaeli. Ngangge samping eta diatur ulah asal nyangsang bae bising nyangsangna kana barang urang. Iya mah nyangsang bae kencang. Pas eta lajeuna tuh repot. Makana bakacok lamun salat pake celana mun teu salat teu pake celana makruh. Sama sabae ngan makruh jeung mau betah deui. Salat teu pake celana. Makana ngangge samping ketika salat usahakeun kudu aya dina luhur bujang. Kayak ketika kaditu na urang salat posisi di handap, eta ketika aya jalma di luhur ningali eta mau batal karena katutupan. Tapi lamun aya di handap bujang ketika urang salat ieu ngangkang. Sok aya kerahna teh ya. Ieu ketika kaditu na ruku katingali eta aurat bil quwwah, eta batal. Bulan waktu koma eta babari jasa nyangsang geunang. Babari lah. Nyangsang geunang. Makana kaeli ketika ngangge samping usahakeun lalaki mah ulah ngarumpai handapeun mata kaki. Lamun ngarumpai handapeun mata kaki make samping hukumna ujub sombong haram. Hiji haram kadua tai potong beak kena dilejeng. Jadi ngangge samping pameget mata kaki ukur mata kaki. Luhur teuing urang ngom jeung sieunan kana beurit bae. Yang penting di luhur mata kaki kecuali awewe, ari awewe mah kudu wajib kudu dirumpaikeun kan. Karena awewe mah jamiul badan auratna ketika di luar salat. Terkecuali niqab. Lamun niqab mah tutup-tutup teh kadeuleum mata brulek-brulek we mah dok mata naon? Dok mata buok. Eta mah diikhtilafkeun ngan kaul mazhab Imam Syafi'i ngahukuman sunnah doang. Tapi lamun kira-kira urang keur munggah haji ketika ditutupan eta kadituna teu sah. Sabab kudu dibuka. Makana rek ngake niqab mangga, rek teu ngangge niqab mangga awewe. Tapi lamun kadituna salian ti eta wajib kudu ditutupan kabeh. Wajib dimulai luhur sampai ke handap. Kumaha lamun pake daster tapi dasterna naon? Kutung. Eta ulah salahkeun lamun batuk molotot. Ulah salahkeun. Makana patokanana aurat mah ketika salat di luhur, di payung, digigir. Upami di handap jeung diburi teu jadi masalah. Misalkan kaeli make baju mah baju ngeun bolong aya 10 dina tonggo. Mantos dinaonkeun beureum tembakan beureum. Eta mah teh jadi masalah. Gitu. Kecuali bolongna dina jubur. Nah itu mah. Ari dina jubur mending juburna bagus miyung doang. Eta mah teh jadi masalah. Saur kaeli teh kumaha lamun salat kadituna salat ngan ukur ngangge sinjang doang padahal aya teh jadi masalah.
kursana jam sholat sak teranjang jadi imam sah. Tapi syaratnya hiji, manehna teu boga pakaian bikin nutup aurat. Arek biceun ka sasaha, anu boga manehna itu kebenaran para rasa. Manehna biasa jadi imam wani, manehna jadi imam sak teranjang sah sholat. Yang penting diburi imam anu eta ulah nyieu kieu. Lamun nyieu kieu jarana gede nah. Ya karena teh jadi masalah kayaknya. Eta sakitu hukum. Tapi syaratnya hiji, urang teu gaduh deui anggian pikeun nutupkeun aurat, aya hiji tapi basuh, nambun kata tangga tuh aya sami, jauh sim hujan. Biasana manehna jadi imam, eueuh waktu jadi imam, sah salatna. Bari sateranjang urang makmum rapi, ari imamna gubal gabel sah. Teu naon teh jadi masalah. Eta barabe na hiji ketika ruku, anu kadua barebena ketika sujud bisik disodok doang kena barabe. Hari awewe mah teu dicaritakeun lu. Hari awewe mah ketika anu kadituna salat berjamaah. Hari lalaki mah aya, tapi lamun awewe mah salatna sorangan we sanajan sateranjang hayang naon. Teu jadi masalah. Hari awewe mah gubal gabil ulah bahaya kan. Itu eta mah nambihan doang tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga urang kawitan pengaosan dina balagan ngararapi tina hate urang supaya ulah terlalu teuing kadituna terobsesi dina hal-hal anu teu aya manfaat, teu aya berorientasi urusan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah, wis ngadau sapa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abdillah bin Umar, kadue Sayyid Abdullah bin Umar ngadauh ing hadis, idza asbahta fala tantadhir al masaa, ing dalam nalika manjing isuk sirah fala tantadhir mangka aja niti sirah al masaa ing waktu sore. Wa idza amsaita lan ing dalem nalika sore sirah falatan tadi maka aja niti sirah asibaha ing waktu subuh. Wa khud lan ngalap sirah min hayatika saking urip sirah limautika karena maut sirah. Wa min sihhatika lan saking waras sirah lisaqomika karena laras sirah. Saur Kangjeng Rasul, nyarios Kangjeng Rasul ka Sayyiduna Abdillah bin Umar. Abdillah eta putra pameget Sayyidina Umar bin Khattab. Ngabahasakeun kieu saur Kangjeng Rasul, idza asbahta fala tantadir al masaa, ketika anjeun aya dina waktu enjing urang tos mam, urang tos nyarap, ngopi entos sagala-gala entos meme angkat kepada belah. Tasaur Kangjeng Rasul pala tantadir al masa, ulah sok mikiran aing bisa dahar teu sore. Ieu jadikeun patokan deh, supaya urang kadituna hate henteu abdul ayu tu keadaan sakutuna saterapun keadaan wayang. Saur Kangjeng Rasul bila mana urang waktu enjing nyarap entos ngopi entos ngarokok entos satacan urang dambel. Teta saur Rasul fala tantadir al masa, maka ulah sok mikiran waktu sore aing bisa dahar temuan. Hadina entos aktivitas wae, anu dambel-dambel, anu nyawah-nyawah, anu dagang-dagang geus kitu wae, ulah pikiran ka hareup aing dahar tamu ulah. Ari urang lain doang teu percaya Allah. Kuari takos kitu eta. Jadi tidak secara langsung orang nyepelekeun ka Gusti Allah. Karena tadi teh urang kaimanana teu paguh. Makanya cek Rasul bila mana urang tos enjing nyarap sagala tos barang emang, bahkan masihan jajan ka anak anu sakola, ka pamajikan anu rek belanja ka dapur, eta ulah sok mikiran, ulah sok nginget-nginget engke dina waktu sore aing bisa kos kitu deui tah.
Geus urang mah ketika beres nyarap entos sagala entos aktivitas laksanakan. Anu ngajar atuh ngajar, anu dambel di karyawan atuh di karyawan, anu dagang atuh dagang, anu tani ya tani. Ulah sok mikiran rizki ke waktu sore eta urusan Allah. Urang mah lain mikiran rizki tita nage ikhtiar, tita nage kasab urang mah, tita nage usaha ulah mikiran rizki eta urusan Allah. Kaja loba jalma anu usaha bener-bener isu-isu kadituna banan gawe puting-puting jam 3 balik ieu waktu henteu bebeunangan mah teu bebeunangan. Makana didinya diingatkeun ku Kangjeng Rasul bila mana urang geus dibere rezeki isuk bisa barang mah, bisa barang kopi, bisa barang rokok, bisa kadituna geus mere jajan dapur. Kemudian mere jajan anak jeung sakola eta ulah sok mikiran ke waktu sore. Pasrahkeun sadaya-daya ikhtiar jalankeun tadi. Bahkan saur Kangjeng Rasul wa idza amsaita ketika dongkap waktu sore urang sama geus dibere emam deui bae. Urang emam bisa nyarat entoy ngawadah entos ngopi entos. Eta mah rada gede ngawadahna. Sore-sore mah beda pan balik dina gawe capek. Eta saur Rasul falatan diri sibaha ulah sok mikiran isuk aing boga beas samoal. Bakal kadaharan tamoal ya anak pamajikan. Eta lamun ngomong kos kitu eta doang-doang teu yakin ka pangeran eta. Pangeran mah sampai detik ayeuna gudang rizki tak acan pernah beak. Eueuh bejana gudang Gusti Allah beak sekok. Bae. Kiriman ti bulog lakuna ge beak sekok. Nabi Sulaiman ieu carita keurna keur rizki. Nabi Sulaiman eta dina zamanna panggagah-gagahna jeung panggowa pakaian. Pakaianna teh bro di juru ngaleuyah di tengah imah. Satuntung titingalian pakaianna ge menta kadituna ka Gusti Allah. Sapoe be kula Gusti hayang diizinan ku Gusti hayang mere dahar kana makhluk Gusti. Eta begitu nguping ngaran nabi ieu dicumponan teh hayang manggana. Samena sia mere kadituna makhluk anu sejen geus mere makhluk lauk aing bela. Eta dikumpulkeun kadaharan satuntung jeung sapanjangna. Eta Nabi Sulaiman ketika maraban lauk encan ge sapoe saja geus beak lesang ka sagala-gala. Kakarak didinya sujud manehna Gusti ampun. Teu kuat atuh jeung aku jeung dia mah teu tureueulan hayang mere rizki legengna. Puguh rizkina ge meunang ti aing eta ge lauk kakarak ngukur tongkol doang den can teri menta dahar. Pan dina lauk baloba pan laukna. Eta kakarak rombongan kadituna tongkol doang keur ngabaris eta ge anu sakolona can meunang dong BLT. Betul. Beak BLT di carekanan dibere duit henteu carekanan deung geus mending eureun. Pusing. Nabi Sulaiman ampuneun hayang mere rizki sapoe kakarak saja geus beak pakaian. Makana ulah sok khawatir rizki mantos ketika urang enjing tos emam, ketika enjing tos ngopi tos barang kadituna tuang jeung istri jeung putra-putra urang ulah sok ngemutan engke sore. Ketika urang sore kadituna ulah sok ngemutan enjing bakal barang makan moal ulah ngemutan tos ikhtiar wae urang. Ketika anu dambel atuh dambel, anu dagang atuh dagang, anu tani atuh tani, anu kerja atuh kerja, anu ngajar atuh ngajar. Itu ngaranna Islam. Wahud min hayatika. Jadikeun ku anjeun hirup urang ieu ayeuna ieu. Limautika pikeun persiapan urang menuju maut. Bakacau ayeuna urang masih jeneng eta persiapkeun jeneng urang pikeun yang hareup kana maot. Wa min sihatika jeung sehat awak urang eta lisakomika persiapkeun pikeun kadituna muriangna urang. Hartina ulah terlalu kadituna senang teuing
ketika orang hirupnya diberi lebih rizki ulah sok loba poya-poya, ulah sok loba kadituna hura-hura, ulah anu sok kadituna loba senang-senang belaka. Bising ketika orang yang harap kana maut eta teu aya bekal kanggo pisampeureun barabe. Makana dunia hayang dibawa langsung kana maut eta syaratna satu, eta dunia pake kana jalan menuju akhirat. Contoh ya, orang hayang mesen di JNE atau di JNT barang di Surabaya, dideleg urang di Shopee atau di Lazada, cek ibu teh mah ieu bagus amat daster model ayeuna ieu. Eta daster moal datang ka ibu lamun teu lewat ka dituna ekspedisi JNT. Makana titipkeun tas si daster eta kana ekspedisi JNT. Engke bakal daster datang ka ibu. Ta ibu boga duit, ketika ibu maot hayang disampur eta ku duit, eta ku sedekahkeun. Engke bakal disampur eta. Makana lamun aya nu ngomong dunia eta moal ka bawa maut, ngomong naon monyong. Anu moal ka bawa maut ge kadituna dibere pakaianna untuk memperkaya diri semata. Aya dulur susah diantepkeun, aya tatangga minta tulung di api lain, aya anu kadituna nu susah api-api teu nyaho. Eta nu kitu kakarak mah duniana moal ka bawa pak. Tapi ketika orang dibere ku Allah jembar rizki, ketika aya dulur susah dibantu, ketika aya tatangga butuh dibantuan, ketika aya anu fakir dibere, ta eta ketika orang maut bakal mawa ka si dunia tersebut sampai ke kamana. Makanya lamun urang kabeneran diberi rizki ku Allah, ulah sok kadituna dihohopikeun jalan Allah. Ulah sok hohop. Makanya pribadi mah untuk ngomong anu sejen, ngomongkeun sim pribadi. Ngan pribadi mah patokanana memeh ka batur sepuh heula da ditutamakeun. Tos beres sepuh tos beres kakara ka dulur. Tos beres ti dulur kakara ka sanes. Karena aturan sedekah emang seperti itu. Ulah ieu mah kos ieu urang mah ka batur kang beukina kolot sampekeun aya ka datang ka imam menta beas beloon eta mah. Teu kabeuli bodrek-bodrek eta ari gawe kadituna. Kondektur atau bos ari aya kolot sampai menta beas datang ke imam ulah sampai gitu. Pribadi mah memeh kanu sejen aturan agama piwarang ka kamu jadi kolot. Entos beres kolot diropea ku urang ketika adiknya turun karena dulu urang. Adik, kakak, teteh, mamang, uwa, bibi. Pilihan urang mana yang susah ketika urang jembar rezeki bere. Tadi dinya kakarak ka tetangga urang. Makanya ketika orang sedekah ka kolot, eta bakal dilipat gandakeunana 100.000 kali lipatan. 100.000 kali lipatan. Lamun urang sedekah ka dulur anu susah, eta bakal dilipatkeunana 800 kali lipatan. Lamun urang sedekah ka papada tetangga, eta ngeukur dibere lipatanana 10 doang. Sautik 10. Makana ulah salah kaprah sepuh heula bere urang, kemudian ka dulur, kemudian ka tetangga. Ulama kabeh eta bagus. Ngeun ieu mah lamun kabeneran pas-pasan. Urang hayang sedekah, utamakeun sepuh urang heula. Lamun hayang kunci sukses sepuh anu diutamakeun. Teu kudu menta jampe ka sasaha. Sedekahan. Moalpin kali tuna urang bang dibawa we duitna ieu mah geura jajan siang terus dikuburan. Cek juri belon ya sieun. Bawa duit. Mending 1 juta mah bang ieu mah mau duit 10.000 lepet. Aya mah jajan mah. Eta dikuburan belon cek juri teh ya. Eta mah sedekahan. Niatan sedekahan pikeun sepurang anu tos nganturkeun tiba ayu. Poe berkah bising teu percaya laksanakeun. Eta mah dawuhan Kangjeng Rasul. Mustahil bohong. Lamun urang hayang sukses dina hal naon-naon, eta sukseskeun heula kolot. Hartina ulah ditomelarkeun kolot. Hartina ulah dilalaworakeun anu jadi 10 urang.
Lamun urang masih kene sepuh aya eta manfaatkeun, apalagi sepuh awewe. Sepuh awewe mah eta anu paling diutamakeun ku Rasul. Kangjeng abdi gaduh sepuh pameukeut jeung awewe, mana nu kedah dipayunkeun ummi, mana nu kedah dipayunkeun ummuka, mana nu kedah dipayunkeun ummuka. Terus auto. Ibu kumaneh, ibu kumaneh, ibu kumaneh, kemudian bapak. Tapi bukan berarti dibeda-bedakan. Itu mah keur ngomongkeun darajatna eta leuwih rosa darajat ibu daripada bapak. Kenapa? Sabab ibu-ibu mah geus ngandung 8 bulan, geus ngarasakeun luar biasa sakebel ngandung. Kemudian ketika lahir eta kadituna resiko jeung nyawa. Kemudian geus lahirna lancar mulusan dilutik sampai ka gede misalnya, kemudian merek huapan-huapan. Hari bapak nama keret naik begaga komo keur ngeunah-ngeunah nadahar kadituna ngisi anak eta bahasa lagi deh anak sia atau mobil kuku menang dia segala anak sia menang hasil duaan piraku eta boga anak jeung embe urang keur ngeunah-ngeunah nanti deui burang-burang mantos di sawah misal mantos gawe kadituna ngawadah sangu hanut lalabun kadituna aya sambel delan lauk asin hanut kene tempe kakara ke menang tilu huang brolo be anak ngising eta bahasana urang mah coba anak sia kadituna rapian heula anak sia. Makana ibu-ibu mah darajatna ku Allah ku Gusti Allah jeung Kangjeng Rasul diutamakeun. Tapi bukan berarti dikesampingkan dibeda-bedakan. Sama ratakan anu jadi sepuh. Makanya cek agama emutan sepuh eta menurut pandang agama eta aya 3. Anu disebut kolot urang eta aya 3. Lain aya satu pihak tapi ada 3 pihak. Anu pertama kolot urang anu ngalahirkeun jeung anu ngurusan urang. Anu kadua kolot urang anu fungsi ngawinkeun anak awewena ka urang ngaranna mito. Anu terakhir kolot urang anu mere ilmu ngaranna para ulama. Bahkan bapak urang nu paling utama eta ulama anu ngapuguhkeun kana urang tadina teu nyaho jampe salat jadi jangan jampe salat. Makana urang lamun ririungan jeung para ulama ganjaranna gede. Ieu mah ulah aya bahasa kiai dihewaan rosa wah eta mah geus parna jasa parah eta giliran ibuna kelak-kelakan ngagorokeun manehna waduh bahaya banget. Makana ulah udah masuk ngahewan kiai ustad gomo santri mah ketika urang kadituna keur butuh papait eta pasti nu pertama diteangkeun santri barabe teh eueuh santri mah beneran barabe sanajan santri mah sok pioloheun ya heueuh deh sok diomongin masyarakat nya gitu. Bener karasa pribadi ke waktu pesantren gitu. Hayang dahar eueuh nampan eueuh karpet waktu ka kebon baturan kebon batu luas. Langsung sepak leban daun batu dasar dipelak. Pas gawe isuk-isuk kuat babar gawe botak gawe. Paneta munasabah batur atuh jeung kos kitu deui ta santri heuh. Kembali. Ketika orang ayeuna jenang eta emutan persiapan bikin mau. Ketika ayeuna urang cager eta saur ulama ingetan urang ketika kadituna wudu. Eta biasana urang sok ieu ya, awas ya. Anu mantap saur ulama persiapkeun ketika urang cager, persiapkeun ketika urang arek muriang misalkan wudu. Eta ketika dibere umur sabulan sampai aya basa kieu urang. Gusti coba abdi asana engkau sabulan atawa engkau satahun ya kos kieu bae hayang geura diangkatkeun. Eta urang hitung umur urang misalkan 50 tahun kakarak dibere satahun gering anu sesana 49 cager eta ngaleungkeun kana suku urang. Coba bandingkan teu urang dibere umur satahun cager aku Allah 49 tahun loba kene muriang loba kene cager. Berarti didinya anu mantap bisa naik ke derajat ketika jalma anu keur udur eta udurna ulah sok aran. Ingat
ke waktu cager urang loba syukur teu kapanena. Doang Nabi Ayub. Nabi Ayub eta nabi to nabi jeung rasul. Pakaianna suur, anakna soleh-soleh, istrina opat kayak opat. Kayak seberapa? Hiji. Kakak hiji. Rek nambah. Mangkewa. Awas mama ya teh ieu ya urusan panci hiber ke di dapur. Jadi masalah laki mah. Wenang. Lalaki mah. Ji samsu lah. Gang rokok. Tenanan kieu ari mampu mah. Amun lamun teu mampu ket tunggu. Tadi tuna pertanggungjawaban di hadapan Allah. Eta, goreng maleng sieun eta sieun ka pamajikan. Eta awewe sanajan lalaki bablah kumis bohong. Geus datang di imam mah di lalaki moal diprosotkeun androk gane melecek irungna. Langsung lepet. Atuh gagah ge lamun lain ngarepan pamajikan, ngarepan bani mah ganeng saminggu teu dibere anu aya nyungsep. Awak kacong seuri-seuri biasa kene gitu. Makanya Nabi Ayub pakai di pasian ku Gusti Allah musibah. Nu pertama pakaianna ku Allah kabeh dibinasakeun. Sapina kabeulem kabeh. Nah, balasan Nabi Ayub, anjeunna ketika kejadian kabeulem pakaianna anjeunna keur salat. Beres sholat aing ngejaan Nabi Ayub itu sapi kemana para rae wios eta teh dongkap di Allah teu aya ku Allah sholat deui. Padahal setan keur ngagoda eta. Coba eureunna tante setan ingat ka Allah ketika dibere musibah. Sholat deui. Ketika sholat beres, ieu mah anakna kabeh mana naon? Dibejaan deui. Ayub, anak kumane tu anu 10 maot teuing, anak eta amanah menang Allah dicandak ku Allah deui. Salat deui. Setan brungsing. Kumaha ieu carana ngagoda ieu. Akhirna mah ditangkep ku setan, ditutupan ceulikna ketika salat ditiup embun-embunna kaluar nanah. Kemudian kalakomnya Nabi Ayub eta kagaduan penyakit sehingga ku masyarakatna diasingkeun. Jadi sing penyakitna entong dicarioskeun Nabi Ayub wudu. Entong dicarioskeun Nabi Ayub eta boga penyakit pigi lain mustahil para nabi mah kakenaan ku perkara anu kos kitu. Sabab ke nurunkeun kana derajat ka nabi kanabian. Tos ngagaduhan panyawat sehingga masyarakatna ngasing eta ditaros. Tadina istrina aya opat anu sabar menukur hiji anu tilu mah kabeh ninggalkeun. Makana ketika jalma anu tulus jeung teu tulusna ka urang tingalina ulah waktu urang tersenang, tapi ketika urang waktu susah. Dulur lillah ka urang, tulus ka urang, totolong ka urang, resep ka urang eta ulah ditingali ketika urang tersenang, tapi ketika urang keur dibere cocok ayatan itu dulu. Gitu, alhamdulillah ayatnya. Ayat we na ibu mah. Pas keur aya we. Kerengen dong. Tapi emang seperti itu kedah. Lamun ayat tatangga urapet jeung urang, sagala-gala jeung urang, eta hayang nyaho tulus jeung teu tulus. Nah, saur agama tingali ketika urang bersusah. Makanya eta istrina anu tilu kabur nyesa hiji, eta anu hiji dia hampir teu sabar. Cek eta istrina, Kang, pan akang mah nabi deukeut ka Allah, coba Kang minta ka Gusti Allah supaya ieu panyakit akan enggal dicageurkeun. Nah jawaban Nabi Ayub, heuy dengekeun sia. Aing ayeuna umur sabaraha tahun? 70 tahun. Kakarak diberi penyakit sabaraha? 1 tahun. Ari sesakna tina 70 sabaraha? 69 tahun. Eta tuh 69 tahun cageut dia mah isin aing kudu menta ka Allah. Kakarak diberi musibah 1 tahun aing kudu geus loba pangenan, loba pamenta. Eta pelajaran ka urang. Ketika urang aya problem kehidupan, entah di rumah tangga, entah di pagawean, entah di
sakola entah di sahabat ketika bener-bener eta anu kadituna loba problem ingat keur teu boga problem urang loba ingat ka Allah. Jadi lamun urang keur boga problem satahun atuh urang itu teu boga problem sekarang 10 tahun tinggal bandingkeun bae. Loba kene dibere problem tak ku pangeran, loba kene teu dibere problem. 10 tahun teu dibere problem, kakarak satahun berarti eta tujuan kos kitu eta supaya urang teu arah kene. Anu mantap diajarkeun ku agama seperti itu supaya urang ulah arah. Ketika orang diberi udur sarua, ingatkeun keur waktu damang urang sabaraha tahun. 20 tahun urang caduran bae sampai ke damelan ge, sampai naik ditaekeun ku bos sampai ke jadi tingkat luhur. Ketika anu kadituna udur atawa dibere seret rizki kakarak satahun ayeuna 2 tahun corona langsung nganggur. Cek pangeran teh teh dikieun doang dia mah teu inget ku aing. Sameme dibere corona dia 25 tahun terus-terusan ku aing dibere rezeki. Double teu kudu pake masker. Gawe teu kudu loba aturan. Dia inget lah teu kain tah kos kita. Sia mah kalah neuleukna musibahna bae ayeuna. Henteu neuleuk keur teu aya musibah. Ayeuna kuari loba ka jelema anu ngagelok tana kecok. Ngaketok itu. Makanya ku agama diajarkan supaya paguh hati orang eta. Ketika orang diberi musibah ayeuna bukan orang doang, seluruh dunia ayeuna keur diberi musibah. Terutama orang Indonesia ku corona tos 2 tahun kan ayeuna. Eta ketika orang hayang supaya orang ulah arah ingetkeun ketika memeh diberi musibah. Loba kene diberi musibah, loba kene teu diberi musibah. Eta tujuanna ke supaya orang terus menerus henteu neuleuk ka belakang tapi neuleuk ka hareup we. Hatina dambel ya terus dambel. Yang penting ikhtiat jaga ulah nantangan ka corona. Ari geus geuring mah beunang ka dituna rete. Bang aya orang Jakarta. Wah eta mah nantangan keur mujuhna zona merah di Jakarta. Beunang manehna ku corona. Diasupkeun kana ieu pinuh. Dia asupun karena iya penuh kakarak manehna nyeun video bahwa jangan sekali-kali nantang ke corona. Saya pribadi 3 bulan orang Jakarta nggak bisa berobat di Jakarta karena penuh. Bahkan saya sekalipun ada di Jakarta saya disatuin orang sama orang-orang yang sudah mati puluhan orang. Bisa-bisa manehna di mana? Di Jawa Barat, di Cianjur. Kakarak manehna kapoko. Makana ulah sok kadituna nantangan dororo wala diroro ulah sok ngamadaratkeun awak urang. Geus lamun cek pemerintah kita kitu tuturkeun. Ingatkeun pemerintah eta teu sadayana pemerintahna teu aya hati sanubari, sadayana ge aya hati sanubari. Kembali. Ketika urang ayeuna jenang hirup eta ingetkeun bekal pikeun menuju mau. Urang geus aya bekal tan teu kasolihin. Urang tos aya seueur bekal tan teu ieu kasolihin. Sabab duka isuk duka pageto urang dicabut nyawa mah. Ketika urang ayeuna cager ieu alhamdulillahirabbil alamin. Ta eta ingetan persiapkeun ketika urang dibere udur. Engkena supaya urang ulah arah. Jeung lamun urang inget kana maot tujuanna urang teh supaya ulah kancolah cekolot teh. Ketika dina damelna teu kancolah, ketika tina tanina teu kancolah, ketika tina dagangna teu kancolah. Ciri anu teu kancolah eta ketika duk dohor salat. Ketika duk asar salat, sapira salat geus pukul 5 menit keur ketola. Keur gawe urang atuh sempetkeun bae si salat di mana bae jadi bae. Yang penting ulah di hadap sepiteng. Misalkan urang keur di pabrik tapi aya lowong bersih dirinya besok eta ngaranna henteu kancolah. Tapi kan sesueuna kitu komo lamun keur dagang rame duk dohor kagolah bising baru bataya tadi dirinya kancolah cek pangeran. Sia teu inget ku yang diberi rezeki tapi dia teu inget dia aing eta nu mere rezeki. Makanya pribadi mah amanat ka para jamaah. Amanat sasibuk-sibukna urang. Sakumaha problemna urang ketika datang salat wayahna salat.
teu kudu aya budak-budak berjamaah. Silahkan anu keur gawe-gawe, anu keur tani-tani, anu keur gawe di Jakarta ngan pribadi mah amanat. Upami datang sholat ulah sampaikan di kitu, ulah sampaikan di lewat sanajan teu kudu berjamaah. Eta mah anu berjamaah eta anu sempet waktuna bae. Keur waktu urang teu ka mana-mana, keur waktu urang lagu dia, keur longgar, silahkan kadituna urang usahakeun sholat berjamaah. Tapi ketika urang boga kesibukan agama teu marentakeun, karena dina kesibukan urang gawe eta nafakoh, nama nafakohan ka pamajikan jeung anak eta ge wajib hukumna. Sedangkan dina berjamaah hukumna cek sapari kaul fardu kifayah, cek sapari kaul sunnah muakkad. Piraku fardu ain eleh ku sunnah muakkad, piraku anu fardu kifayah eleh ku bahan anu fardu ain eleh ku fardu kifayah. Ngen eta ta anu salahna ketika urang dibere gawe, dibere ikhtiar sampaikeun ngantunkeun salat. Pribadi mah hape ulah sampaikeun urang berani-berani ngantunkeun salat. Rek awewena, rek pamegetna, rek pemudana ulah. Beuh eta salat ketika urang ditinggalkeun di haja-haja sapoe teu kaburu di kodoan. Sawaktu di haja-haja ditinggalkeun, misalkan urang ngahaja salat henteu dohor karena sebulu, karena ulah kaburu maot eta dikeremekeun ka jero neraka ge 1000 tahun. Dibubuskeun kana jero neraka ge kae di 1000 tahun. Sedangkan nobatan salat mah teu sah ku istighfar. Urang maca istighfar bae lah, urang boga qodol salat 5 waktu. Eta teu bisa diistighfar sanajan saputing urang istighfar menang 50.000. Eta teu gugur eta kawajiban qodol. Eta wajibna kudu dikodoan. Nungguan fidyah bae lamun kabeneran boga duit, kumaha lamun teu boga duit urang nasib beda mah. Makana mi hape pribadi mah sasibuk-sibukna urang aya aktivitas dambel, aya aktivitas ngajar, aya aktivitas naon bae, urang masing-masing kadituna ngagaduan aktivitas. Yang penting pribadi mah hape luangkeun salat sasibuk-sibukna. Teu kudu mudah-mudah berjamaah, teu kudu kadituna lumpat ka musholah bae, teu kudu kadituna lumpat ka masjid ketika urang beraktivitas. Misalkan aya di Jakarta, aya di sekolahan, tinggali tempat anu sah dipake salat di dinya. Sebab diajarkeun ku Rasul ge, Kangjeng Rasul eta ketika salat henteu ngagaduan tempat khusus. Ketika di luar daripada masjid, ketika di luar daripada majelis. Di bumi na Kangjeng Rasul mah teu ngagaduan tempat netepan eta khusus teu ngagaduan. Sugan aya kamar khusus teh aya. Kangjeng Rasul mah salatna asal hayotna we. Sok kadang-kadang di payun, sok kadang-kadang di kamar, sok kadang-kadang di pertengahan, sok kadang-kadang di pengker. Eta keur nunjukkeun bebas salat mah teu jadi masalah. Misalkan di pabrik aya luang eta kadituna tempat salat di dinya, miladian kadituna cai pasti aya cai piraku teu aya, kadituna ngalaurut paling dari 5 menit. Eta ge lamun keur Allah henteu maha sifat rahman mah dibalikeun ku pangeran eta. Sia mah teu masa ku aing sampekeun gerakna dia meunang aing. Napasna menang aing, sehatna menang aing, sia sampekeun ayeuna gawe menang aing, sia salat geun ukur 5 menit. Berhubung Allah mah sifat maha pengasih, maha benar-benar nyaah ka hambana, henteu kitu Allah. Makana urang mah geus teu naon, sanas urang teu wirida, sanas teu naon, yang penting natepan salat mah ulah dikantungkeun. Barabe ketika urang salat dikantungkeun tadi mun urang 1 kali urang ninggalkeun salat bari dihaja-haja kaburu kadituna maot tacan fungsi di kodoan eta bakal dikubruskeun ka neraka ge 1000 tahun. Arek awewe, arek bapak-bapak, rek pemuda, yang penting anu geus akil balik. Pemuda anu sani misalkan 5 tahun teu salat teu di kodoan teu sah ngaistighfaran. 5 tahun tuh lieur ngitung nih teman-teman. Di kodoan kurang pidiah ge ngambil anu 21 tahun doang. Jatuh moalkan duitan kurang lamun lain 1 tahun mah. Eta ge kudu 100 gram, eta ge meunang kadituna urang ngahutang. Ngaran-ngaran meunang urang mah jarang anu aya nya boga. 100 gram kuari geus emas 830. Ibu-ibu lah tanya nyamun. Tunggal ke pasar duluan harga emas ge meuli henteu. Ari duluan dong beuki. Saya lah lewat-lewat ibu nggak minta. Ari
lewat kamasan dulu di kaanyi kuy sakitu hari mulin tuh cek anak naik ngebosen kamu tiap kamasan duluan harga emas gue mulin tuh tidak ada yang tidak mungkin selagi orang berusaha, selagi orang semangat, selagi orang optimis, bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Hanya Allah nunggu iraha jeung kapan doang nampukeun kau. Natijahna kesimpulanna tina pengaosan dina ketika orang enjing geus dibere rezeki rupa mam, ketika orang enjing geus dibere rezeki kadituna aya jajan, aya barang ngopi, aya rokok, bisa ngajajanan ka pamajikan, bisa ngajajanan ka salaknan ka anak, eta ulah sok ngemutan pikeun sore. Ketika orang datang sore ulah ngemutan waktu enjing. Entos pasrahkeun sadaya daya ka Gusti Allah. Entos